boga anak pan sebul gawe nanti hees we. Bo. Bu, serius ya teh. Teh aya kopi gitu, piraku cai herang ngungkul. Serius abah, ku aya sakitu kituna cai bodas sungkul. Emang abah terus bara dinten temen sian acis ka ibu. Coba tuh abah gerah udangan itu si Epul. Cenah sare bae di si asana. Nyaunya boga anak hiji di pegawean teh hees we jeung hees. Padahal pan manehna boga pegawean eta. Pul. Coba gerah udang, gerah ka dieu ye. Gerah ka dieu coba. Pan maneh teh rek ngarit meureun. Naon sih bang, ngaganggu wae sana ke ST aduh. Naon bah? Naon? Cek atuh Pul sare wae. Apa? Pan maneh teh boga pagawean. Keur mah pagawean sakikituna. Aju dieureunkeun deui ieu. Ongkohan boga cita-cita hayang kawin. Kumaha sih budak teh? Tundu atuh badak. Sare keur penting boga ada anggap lah jeung budak di ditu. Cok deh wae ieu budak. Geus saya geura siap-siap, geura berangkat ngarit. Mandi heula atuh bah. Cileuh tas susur. Tambah mandi heula atuh nya. Dapet. Geudeung. Enggak teu kudu mandi. Sia banget we hungkul. Adi urang geura berangkat. Dorong ieu urang abah. Geus keun bae lalaki ieu. Orang Geus si banget heula ka ditu. Biasana kita mandi teh budak. Pol. Gila amat si banget doang oge. Ieu tosnya bang, tos beres ya. Mas hayu. Ayo, tos beres ya. Bu nak ngiring ibu. Ade. Ayo, berangkat ke mana? Berangnya. Loh. Coba ya kumaha ya. Para nih. Ya mas gara ringkieu nya si Epul can ngarit kitu ngoncik ieu. Bejana marab deui. Marah. Penting molor si ganti Epul. Aju kumaha itu kanang benu Orang tang mulai. si Dalam perahu kalau mbak urang. lah sugan ieu deui mah gua masih Epul geus ngarit ke di jalan mamanya. Yuk. Rawak kana mbak teh. Ya narik ka mana? Kana sok kanang bae ka dieu nya. Coba bang naong ben. Parabna aleu. Tuh geningnya kayak ngusung paraban geninganan. Iya ge. Coba lah enak mah rada tegaskeun ka Epul. Kayak gening atuh. Yang benar yang urusan be. Orang rugi baru nggak gaji. Jagan ka DP jagan si Epul. Soalnya lagi si Epul nanya si Gana. Coba enak orang tangan Epul. Pokoknya nama Epul mah jam sakieu menit karunya baturitan. Lahar eta mbek. Jagan lah ayo. Tangan orang tangan. Tangan lah be. Bahon. Kamari nang ngari. Nyetok ieu aya kene jadi tukur ngarit ayo tinggal ka ditu. Enggak segera panggul, hayu buru panggul. Udah teh. Labu ieu bah. Bu, labu. Dibaca likeun pinginnya. Oh, maaf naon? Geus panggul. Udah. Oh iya. Peraan maneh. Oh iya, Bang. Abah yang bu ke kebunnya dia urusan bela. Bos ngambek. Ya, buat hari gitu mah, gawe sih benernya. Supaya gerak kawin. Oh, no. Lumayan oke ya. Kepelakan, jaradi.
Karek segede kieu lila keneh ka panen tuh Keneh tingali. kaboga duit oke ieu mah. Ini shopping. Si Abah sih kenapa tuh? Tuh. Beneran ya? Ayo orang tegor anak mah. Tanyakeun. Waduh. Bah, nuju naon tah? Saya tadi kegeruan. Temuan tah. Gori anak abah ka mana? Epul, Mohon. man tadi geus berangkat geus mamawa jukut sakarung. Eta mah ke bah, saya mah bunga dengan alasan. Enak tegor wae lah ke anak abah. Bejakeun. Jakeun ku saya di tangguhan ya. Di base camp. Ayo, terus. Bara lagi wes Kita ada pakinya. Didinya. Neangan Epul. Tak antar ku anak kurang. Belah mana neangan? Tangan we atuh ka mana? Neng, Bulan, Pak. coba tinggal deh. Ayeuna Neng. Sareng Amedi. Pilarian Mang Epul. Serius kan itu orang gawe diteruskan moal gitu. Orang tangan si Apple-nya. Ya, gangguan ku apa di dia? Ayo, berangkat. Ayo, Neng. Para geus boga si Paraban, si Abah jeung si Embu. Kakabon. Urang mah bobogohan mendingnya. Bersesungitan heula ieu mun bobogohan kieu, dieu mah belum luput. Bobogohan ge. Geus ya nya. Neng. Ini kene nyebarnya beter ya. Ini kabali ditu aku balik dia nya. Neng itu mah euy bebena urang. Neng! Oi! Si Aa. Aa. Ari Neng ka mana bae atuh? Di pelarian bae itu tadi. Kami atuh neng oge, tapi Aa di pelarian apa? Apa ya naon? Di pelarian atuh. Masalah engge teh nya geuning-geuning. Ayo tuh, kurang ngobogan rebenya. Ya atuh. Neng dia. Bener. Hayang geura bener-bener jeung Neng teh teh diturutkeun ku Abah. Pusing ge. Atuh si Abah ge lain teu nurutkeunna atuh. Cuman karena kekayaan. Kayaan kos kumaha atuh Neng? Nama atuh awen kudu giat atana usahana. Pelarian aya naon? Ka apa tuh yuk sekalian yuk? Ayo atuh. Hari maning kalau bobogohan di dia. Duh. Kita di tetangan kan kemana-mana. Oh, iya karek-karek mangkat kita apa hari itu? Ayo tetangan ku juragan. Bisa dicarikan manten. Ayo Neng. Ah, Mana? pancena tadi ngajakan ka base camp. Oh, base campnya itu belah itu ayo. Ayo tuh. Juragan, Enggak. kita panggil. Nah, geuning maneh aya. Pak, berapa? Kumaha ya tadi kerjaan kan? Beres tadi itu si bejakeun. Maneh kumaha digawe teh? Urang mah ngahaja teh dicek-cek teh. Percayakeun ka maneh. Percayakeun ka maneh. Sebenarnya mah kan yang sudah bener. Tapi Pak, ai ngarit mah entos. Cuma ku abdi teh tadi teu dilang di Paraban ke isu, ditunda di situ aya Ah, urang mah teu percaya. Mah bah. Jadi kieu aya nama kieu. Jadi poe ieu teh emang si ieu teh kaberangan. Oh, Da penting terus begadang. Oh, Hari Gapre. biasa nama Tara. oh gitu. Sik budak kebluk ngeleyeun kieu oge, aya kana pagawean mah tanggung jawab. Betul, Pak. Bener.
kan hampuranya ada tadi ge hampura emosi ningali embe ini karuru gitu atuh. Karuru. Dari kumaha bentuk. Nya nama kurang saling minta hampuranya. Kurang hampura ngagawekeun. Ka Epul hampura hampura nya, ya, gembenanya ka Abah hampura. Nya hampura ya kekabehannya. Bu hampura. Kayak namo nih urang ngalak-alapa. Yuk. Yuk, mohon siap. Kalapa jang naon? Alapa. Seger sih gana ya. Tenang, orang mau naik nah yuk. Yuk. Ending kenengnya, Bang. Ulah anjir sih. Ya, Bang lagi nunggu bayinya. Papa si Abah di seberang buku bandi bedi di. Ai marah nih. Tuh, Neng, kumaha ieu? Ayang didor. Ayo, ini ngalak-alapa ayo. Neng, Mana rek anu naik lain mana mah. Aduh teh lah. Bahaya. Gitu robah atuh supak maneh. Kan karunya itu beres karuru begini kan tadi urusan sih kan. nu ku rumah eta emang termajir hiji itu. Gede ge majir. Geulai anjing. Ini bebas.